Ah. Eh, sakit deui euy. Keur masak naon euy? Ya. Eh, sop. Sop naon eta, sop naon euy? Sop ngeunah. Eta tuh euy, duh aing mah. Ye, ke heula, Mang. Hayang deui. Hayang atuh, duh aing geus kurang gawe atuh. Sahur. Hayang aing. Masaan heula cikan? Ngeunah teh yuk. Cobaan heula. Wah, ngeunah oge euy. Kurang naon? Aduh, kurang asin saeutik. Kurang asin. Heeh. Uyahan deui berarti. Heeh lah saeutik nyokot uyahna sok bro. Ya, mau heula ka saung. Aduh, Geus rada ngeunah euy. Ka depan mina. Sok mah. Ah, tungguan heula. Sok. Nah, aing segala hayang we. Aing lapar ye teu kuat. Heeh lah, ke heula tungguan. Buru. Ya. Hasup di aing ah. Itu hurung seuneu di. Ah, aing tanggung jawab buru hurung ke seuneu di gitu lah. Ah, pareum. Aduh, aing gelah pareum ieu teu tanggung jawab aing duh. Kudu berang asakan di aing ieu geus lapar kieu deui. Huh, aing. Gila pisan ongkot nu nyokot uyah tadi lah. Aing mah. Nah. Hurung aing euy. Ngeunah euy bibarasana mah euy. Biasaan ku aing. Kebeneran euy sangunah haneut ah aing mah. Ah, lila bener. Cu aing ka mana yo? Ka Garut ka mana neangan uyah tuh lila deui aing lah. Geus meureun asaknya euy. Tinggal nguyahan unggul meureun lah. Da uyah mah gampang lah saeutik gitu mah. Masak naon tuh ieu nya euy? Ah. Dikehet. Kenal capit yo asaan ku aing aduh. Aing sirit geus ngabohong deui we ka aing yo. Nya aing nu kieu jang deungeun kejo alah aing. Kehet bae nyokot uyah nyokot uyah. Aduh, bang geus diuyup ku aing caina euy. Aduh, aing rasa naon sakekeongeun atuh aing caina ge ah aing mah. Wah, aing. Bang geus diuyup ku aing caina aduh. Nya bebel boga babaturan teh aing ngawadul jeung ngawadul wae ka aing. Padahal aing ngarasaan mah teu boga dosa. Nah capit dikulub tah diasaan ku aing. Aduh, aing. Parah aing ka babaturan euy. Hiji aing ku aing teu boga isukan sia. Panggih ku aing cabutkeun cenah capit ku aing dibawa aing ku aing yo. Oh, gua aing cenah capit diasaan. Aduh, aing mah. Kaciri aing bener euy kabohongan ku babaturan aing turuban kudu kieu patut. Ku aing nu papanggih jelema mana yo? Hah, gimana, Mang? Ulin aing euy tas digawe euy. Eta jeruk euy amis. Ah, amis euy rasa. Di mana eta? Di Di saha? Gua. Nu di dinya? Heeh, tuh. Amis eta ketempona we. Heuy, aduh, setep euy. Ah, seger. Hayang deui. Alah, ari amis mah hayang atuh menta. Wah, segala hayang wae ah. Tuh. Nah, seger panas kieu mah. Aduh, aing mending juga amis. Cicing lah kurang hayang. Cicing, cicing. Tuh, Menta tuh euy. Cicing, cicing, cicing. Wah, tuh. Duh, aing. Cicing. Ulah hayang. Ah, Hayang cing euy. Oh, euy. Amis. Ah. Amis. Oh no! Baru. Ulah hayang tuh dah hirup teh. Haseum jerit. Heeh. Aduh. Aing ripuh bau huntuan. Pangaruh segala hayang tuh dah. Aduh. Arek deui. Mung. Iya. Mung aing lah. Deui. Nipu sia mah. Segala hayang tuh dah. Pangaruh hirupna. Aing siga Haseum. bedah we alus ieu buahna. Amis. Wah. Aing Pangaruh ripuh. segala hayang tuh dah. Aing eueuh huntuan. Dua nu haseum aing mending nyengir. Nah. Wah, euy. Obat ceri euy. Mana deui nya? Di beh dieu euy. Loba pisan euy ceri. Aduh, geus bareureum kieu. Ah, Keur ngala naon tuh, Ceng? Henteu Mang, henteu. Ah, aing menta deui pasti dah. Eta bieu keur ngala naon di dinya? Henteu, ceri ceri. Ceri teh naon? Ceri. Buah, buah Australia. Oh, nu amis, nu amis. Oh, ceri. Nya ulah da ieu mah nu batur, Mang. Oh, kok bari lagi aing teu hayang lah. Tuh bareureum. Oh, aing bari lagi teu hayang aing keur udud lah. Ngeunah yo. Udah mun udud. Ngeunah, Mang. Erek, Mang. Ceri. Ceri. Aduh, aing teu ngajaran euy ceri. Eh, ngeunah ya. Tuh, hayangnya. Ah, aing. Angin, amis guys. Ceri Australia teh. Jeung sana tuh hiji euy. Nu batur. Hiji we hiji ngajaran-ngajaran. Nu batur, Mang. Lah, Hayang. bae, bae lah. Belum kieu ini mah ceri naon ieu teh. Heeh. Wah, wah, wah. Wah. Ini ada aja mah ieu teh. Wah. Ini segala hayang tuh dah. Cuma kalau teh segala hayang. Cengek eta mah lain ceri, aduh aing bohong. Tuh, eta kaciri cengek lain. Eh, da panon urang geus dapet di awas. Kalau kata tuh segala hayang lah. Aing. Oh, tur mau naon hayang arek deui. Lada lah embung lah. Mau naon hayang, mau naon hayang. Cengek eta mah si ah, gimana? Ceri, ceri Australia. Duraka sia. Ngebohongan we ka kolot. Ngeunah, ngeunah. Ngengkur istirahat dua panas jero aing teh. Deui deui. Mung ah. Ih. Iya deui, erepkeun nya. Eh, aing teh katempo aing mah. Ceri, ceri. Ceri-ceri. Cing aing mah kacamata. Sok. Ceri, ceri Australia. Cengek atuh eta mah aduh dibikeun ka aing ah aing teu apa. Atuh da segala hayang, Aing. urang mau hakan hayang, hayang. Ngeunah-ngeunah aing deh. Mau segala hayang itu aki-aki teh. Tah, nah kan ceri. Aduh, cengek, aing. Lada. Dibobodo we aing ku babaturan ya. Huh. Hah anjing. Panas aing beuteung. Hah. Kehead kemana di kalah init? Wah cai-cai acan coba aing duh. Panas beuteung aing teh letah aing nya palal. Huh, aing dibobodo we ceri-ceri. Ceri bobodo. Ah, ah aya cai nu saku aing inum lah. Aing panas beuteung aing. Lah kana irung heula geuning euy.